Alhamdulillahilladzi domina sa'ada fid dunya wal akhirah liman amana wa amila amalan sholihan asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Alhamdulillahirabbil alamin. Urang panjatkeun puji sareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala nu masih maparinankan ka urang sadaya kanikmatan sehingga urang tiasa riung mumpulung di masjid kanggo ngalaksanakeun salah sahiji kewajiban urang nyaeta thalabul ilmi. Mudah-mudahan kusumpingna urang sadaya di majelis ditangtayungan ku Allah Subhanahu wa taala kaberkahan, kalancaran dina ngajalankeun syariatna sehingga urang tiasa ngamanfaatkeun sesayeusa urang sadaya dina raraga ningkatkeun iman sareng takwa sareng amal kasayan urang sadaya. Jamaah rahimakumullah, pami urang merhatoskeun salah sahiji ayat dina Al-Qur'an, wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Ieu teh mangrupikeun parentah ti Allah Subhanahu wa taala. Sangkan urang sadaya ngagaduhan kahoyong anu kuat kanggo naon? Kanggo memperkuat jamaah urang sadaya. Janten persatuan Islam teh mangrupikeun hal anu wajib anu ku urang kedah dilaksanakeun. Margi naon tanpa persatuan di antara umat Islam teh panginten urang tiasa ninggal kondisina siga kumaha. Dulur-dulur urang nu aya di Palestina nu kamari pisan kitunya dibombardir ku Yahudi laknatullah, Zionis Israel anu luar biasa eta mah tos di luar batas kemanusiaan pisan ya. Langkung-langkung ti iblis, langkung-langkung ti setan anu memang janten musuh orang sadaya. Mohon ya. Pami ninggal videona luar biasanya kumaha bayi yang tidak berdosa kondisi kepalanya lepas, teras teh lansia, wanita hamil ya, ibu-ibu nu aya di Palestina situasi sareng kondisina luar biasa. Kezoliman Zionis teh istilahna nya nyaeta tos teu ngemut-ngemut deui nu namina nilai-nilai kemanusiaan sama sekali ya. Eta mah laras pisan gitu ya. Sifat-sifat orang Yahudi, karakteristik maranehanana nu aya dina Al-Qur'an anu diemutkeun ku Rasul sareng para sahabat ternyata semakin hari semakin terbukti kumaha maranehanana secara licik, secara bengis, zolim, sadis ya, tidak berperi kemanusiaan melakukan berbagai cara kanggo khususna ka umat Islam nu memang maranehanana ti leuletik, bahkan dari dalam kandungan mereka ditekankan untuk apa? Membenci umat Islam ya. Eta gambaran kanggo orang sadaya yen akhir zaman teh mangrupikeun hal anu baris karandapan ku urang sadaya dengan ciri-cirinya orang-orang Yahudi khususnya orang-orang anu menganut Zionisme ya. Secara nyata, secara terang-terangan ya, teu isin-isin deui, teu sembunyi-sembunyi deui ngalakukeun hal-hal anu kalintang pisan kejamna ya. Di mana-mana demo gitunya. Bahkan di negara-negara kafir pun ya, para mahasiswa ya, teras teh anu peduli karena kemanusiaan ya, organisasi-organisasi internasional anu memang ngarespon gitunya kasus-kasus nu aya di Gaza, di Palestina, menggalang kekuatan kanggo naon mendesak ya, pemerintahan Israel kanggo naon menghentikan. Tapi apakah itu akan dilakukan?
ataukah akan seperti apa nya eta mah gumantung kana uih deui kana persatuan umat Islam di seluruh dunia. Pami misalna laras-laras para pemimpin umat teh nya bersatu nya untuk menggalang kekuatan, maka insya Allah nya izul Islam wal muslimin teh bakalan karandapan, bakalan terjadi, bakal ngawujud gitu nya. Tah ku kituna urang di Indonesia ya, nu memang mayoritas mangrupikeun muslim ya, 84% ya, muslim di Indonesia teh gitu ya. Ayeuna teh salaresna mah kapungkur mayoritas paling besar Indonesia teh muslimna gitu ya. Ayeuna mah kaelehkeun ku Pakistan ya. Nu kadua berarti ya. Tah di Indonesia teh kan ngagalang dana, donasi dan lain sebagainya tos dilaksanakeun nya. Kantun boykotna langkung diefektifkeun deui nya. Produk-produk Yahudi teh seueur pisan. Ti brand Unilever, Nestle nya. P&G, Johnson & Johnson, KFC, Starbucks nya teh kan luar biasa. Wayahna we Bapak Ibu tinggali produk-produkna nya. Danon tah nya Aqua kan Danon ya. Pami misalnya memang terafiliasi kepada produk-produk Zionis, maka wayahna urang kudu ditinggalkeun ya. Meskipun urang teh butuh da kumama lemon mah kurangnya dibanding ku Sunlight ya, atau Lifebuoy, Sunsilk ya. Naon deui Bu? Ya, Pantene ya. Kan eta teh aduh nya saya lah nya secara ieu mah gitu nya. Pepsodent, Rinso nya. Tapi wayahna urang kedah langkung ningkatkeun deui boykot urang sadaya nya. Di Batur mah geus berani Starbucks teh ditutup ya, di demo gitu nya. Di urang mah kan masih mararuka. Di urang mah kan masih anu ditarariung tah nya ngadalahar KFC, ngadalahar McDonald's nya. Ngopi di Starbucks dan lain sebagainya. Kedah langkung efektif deui orang ngaboikot produk-produk mereka karena produk-produk mereka itu nantinya akan disumbangsihkan untuk apa? Membeli senjata ya. Keuntungan sareng omset maranehanana di perusahaan-perusahaan anu aya di seluruh dunia distorkeun lah ya. Ka Israel teh gitu. Meskipun Indonesia teu kerjasama secara diplomasi sareng Israel, tapi lewat jalur khusus ya, produk-produk eta teh kan masih mararasuk gitu. Begituna panginten urang sadaya langkung ningkatkeun deui nya. Doa urang sadaya nya. Teras teh dina boykot ka produk-produk Zionis nya, kedah lares-lares ditingkatkeun. Kanggo naon? Tadi nya. Mengurangi pasukan-pasukan, pendapatan ya. Margi setelah membeli produk itu sami sareng ngabunuh dulur-dulur urang saakidah ya. Luar biasa pengaruh ekonomina begitu kuatnya ti kapungkur eta teh si Zionis teh nya. Gerakan nu memang luar biasa. Jadi saudara-saudara mah ieu teh PR nya dugikeun ka tiasa janten sampai nanti akhir zaman ketika Dajjal turun ya. Kemudian juga nanti akan ada Imam Mahdi, kemudian Nabi Isa akan membantu Imam Mahdi di akhir zaman kan ya. Pastikan sebelum-sebelumnya teh terjadi berbagai kerusuhan, huru-hara akhir zaman ya. Teras teh keteh orang Islam teh bakal menghadapi orang-orang Yahudi, kumaha orang-orang Yahudi nyara rumput ya. Di pohon gorkot anu memang ayeuna teh seueur aya di sekitar Palestina ya. Kanggo naon tah maranehanana teh mempercayai hadis Nabi bahwa si pohon gorkot teh bakal nyelametkeun ya orang-orang Yahudi tina serangan orang-orang Islam. Jamaah rahimakumullah, janten pamimisan laku urang ditinggal dina sababaraha keterangan ya. Pentingna urang ningkatkeun tadi ya, kehidupan di dalam berjamiah. Margi naon nya buktosna siga ayeuna nalika para pemimpin muslim di seluruh dunia
masing-masing gitunya tidak kompak di dalam memperjuangkan saudara mereka yang ada di Palestina atau napi di daerah nusanesnya anu keur lawan konflik gitu. Ieu teh kalintang pisan pentingna nya. Margi naon ketika tercerai berai berarti urang teh kakuatanana semakin berkurang nya. Da memang tos janten rekayasa atau napi konspirasi musuh-musuh Islam kanggo naon? Kanggo umat Islam teh nantinya seolah-olah seperti buih di dalam lautan. Ya. Tadi teh kedah ku urang diperhatoskeun. Ya. Kumargi naon? Nalika urang teu merhatoskeun hal eta, tangtos orang-orang kafir, musuh-musuh Islam anu bersatu ditambah orang-orang munafik ya. Eta teh janten kekuatan anu kalintang pisan ageungna nu akhirna orang-orang Islam teh tercerai berai ya siga ayeuna ya. Terdiri dari berbagai negara ya. Kapungkur mah nalika aya pemerintahan Islam ya, yang bersatu di dalam Daulah Khilafah Islamiyah eta teh salam dunia menghargai menghormati kebijakan-kebijakan pemerintahan-pemerintahan yang ada ya. Hari ayeuna akhirna jadi negara-negara masing-masing ya. Orang Arab oge terpecah menjadi beberapa negara teu aya kabanggaan salaku umat Islam teh seakan-akan ya. Margi naon? Tadi terpecah belah di dalam negara-negara itu ya. Orang lagi kan di Indonesia salaresna mah founding father orang teh ya. Para pelopor dan para pahlawan bangsa teh seueur pisan ti umat Islam teh ya. Malihan mah sebelum Pancasila teh aya Piagam Jakarta. Nu mana Piagam Jakarta teh di sila pertama itu adalah ketuhanan yang Maha Esa dengan berdasarkan kepada syariat Islam bagi para pemeluknya ya. Tapi eta dihapus tah 7 kata eta teh nya. Kumargi naon saurna mah cenah aya utusan di Indonesia Timur tidak setuju dengan syariat Islam gitu nya. Margi Indonesia Timur mah seseueurna non muslim gitu. Orang-orang Kristen gitu di Maluku, di Papua gitu nya. Sehingga maranehanana nya kitu mengutus satu orang untuk apa merubah Piagam Jakarta nya. 7 kata dihapus eta teh mangrupikeun pengorbanan ti ulama-ulama orang-orang muslim yang berdiskusi memusyawarahkan ya. Musyawarah kanggo naon dasar negara gitu. Akhirnya disetujui nya duikeun ka ayeuna ketuhanan yang Maha Esa Unggul padahal mah syariat Islam teh bagi para pemeluknya nya, lamun misalnya memang bukan pemeluknya ya sudah tidak usah melaksanakan syariat Islam gitu. Jantan ieu teh dina sejarah bangsa mah nya gitu nya di Indonesia sudah melalui tahapan-tahapan yang luar biasa. Seueur pisan pengorbanan-pengorbanan ulama-ulama urang gitu nya zaman kapungkur anu memang kedah diteraskeun deui dalam bentuk dan kondisi anu kiwari gitu nya. Nu memang ayeuna luar biasa nya kumaha kondisi negara urang gitu. Tah salah sahijina nyaeta urang ningkatkeun ieu kehidupan berjamiah supados akhirna kehidupan berjamiah teh leres-leres dilaksanakeun ku urang sadaya nya. Meskipun bukan negara Islam nya Indonesia teh kitu nya. Tapi kan mayoritas masyarakatnya adalah muslim ya. Nu hartosna peryogi aturan-aturan kehidupan ya. Untuk apa? Untuk melaksanakan syariat agama gitu ya. Ayeuna kan pemerintah oge ngurus nu namina haji, ngurus nu namina bab lebaran ya, penentuan ya, tanggal 1 Syawal ya, 1 Ramadan. Eta teh kan bagian tina kepedulian dan kebutuhan pemerintah juga gitu ya di dalam mengatur rakyatnya ya yang mayoritas umat Islam gitu. Jadi memang tidak bisa lepas orang teh tina nilai-nilai ajaran agama gitu ya. Tah sakedah nama orang Islam di Indonesia teh mengisi berbagai bidang kehidupan gitu. Politik, pemerintahan, sosial, budaya ya. Tidak hanya keagamaan saja gitu ya. Margi teu aya dikotomi di dalam ajaran Islam mah sadayana diurus, sadayana diatur gitu nya.
Kabayang lamun misalnya secara politik orang lemah gitunya, tangtos pemimpin-pemimpin yang ada di negeri ini teh ya anu berpaham sekuler, anu berpaham liberal, tepaduli karena kehidupan umat Islam itu kan gawat gitunya. Tah kedah aya generasi orang sadaya ya fokus supados naon tercipta generasi-generasi yang bisa menularkan atau napi memberi warna ya supados nilai-nilai agama teh ada di dalam berbagai kehidupan gitu. Meskipun memang nya luar biasanya perjuangan anak gitunya teu gampil, margi memang di parlemen sendiri barangkali partai-partai Islam hanya dapat dihitung dengan jari nya. Seseueurna kan ka anu berasas Pancasila atau napi anu liberal ya atau napi anu sekuler gitu nya. Meskipun aya naon teh nasionalis religius cenahnya, tapi kan bentennya asasna gitu. Nalika orang sadaya tiasa ngahasilkeun para pemimpin ya anu memang iman ka Allah Subhanahu wa taala nya. Jigana moal aya nya korupsi siga zaman kiwari anu luar biasa. 300 sabaraha 271 triliun ya, aduh luar biasa korupsi timah acan deui. Nu lainna gitu nya korupsi Kementan, kemudian juga nikelnya luar biasanya, padahal Indonesia teh kaya akan sumber daya alam gitu. Nalika orang-orang anu ngurusna teh nya lah dapat dikatakan teu amanah gitu nya, melakukan korupsi, kolusi, nepotisme, akhirnya yang seperti siga ayeuna ya hukum tebang pilihnya kumaha luar biasa we di urang mah gitu ya. Tah eta teh janten PR kanggo urang sadaya kumaha nguatkeun jamaah gitu ya, sehingga akhirnya orang-orang yang soleh teh laras-laras tiasa berhasil gitu ya kanggo naon ngurus masyarakat gitu ya, mengurus negaranya tidak tertutup kemungkinan gitu ya. Tapi eta butuh perjuangan kanggo kalaksanakeunana gitu. Jamaah rahimakumullah, menurut bahasa jamaah teh mangrupikeun jumlah yang banyak dari sekelompok manusia ya. Pendapat lain mengatakan bahwa sekelompok manusia yang berkumpul dengan mempunyai satu tujuan ya. Jantan pami misalna geng motor tah eta kalabat jamaah sanes ya. Nalika urang merhatoskeun bahwa nya jamaah teh jumlah yang banyak dari sekelompok manusia, bisa dikatakan bahwa geng motor teh mangrupikeun jamaah oke gitu ya. Tapi memiliki tujuan tidak satu tujuan gitu. Oh ternyata aya tujuanana cenahnya supaya jalanan rame atau misalnya supaya generasi muda cenah kasalurkeun lamun misalnya bisa kana motor gitu ya. Ya misalnya gitu ya. Nalika maranehanna nyeun organisasi dan lain sebagainya nya anu antukna kana kamaksiatan, karena tujuan-tujuan anu teu luyu sareng ajaran agama nya salasna mah eta mah sanes jamaah gitu. Tenten pamimku orang diperhatoskeun dina pengertian ieu nya makna-makna nu aya nya di sekitar urang sadaya nya seueur pisan jamaah nya atawa misalnya bahasa urang nama komunitasnya nu aya gitu nya. Boh dina kabeneran atanapi kamaksiatan gitu. Tah anu salarasna jamaah yang sejati itu tentu saja yang berada di dalam nilai-nilai ajaran Islam gitu nya. Pami misalna teu luyu sareng ajaran Islam mah sanes jamaah salarasna ya. Pengertian-pengertian yang lain ya dari jamaah ini, yang pertama bisa jamaah salat ya. Ieu aya dina salah sahiji hadis ya. Salat berjamaah lebih baik daripada salat sendiri dengan 27 derajat keutamaannya. Hadis riwayat Bukhari Muslim ya. Janten maksud jamaah dalam hadis ini adalah salat berjamaah teh yang minimalnya paling sedikit ya terdiri dari 2 orang, yaitu imam dan makmum ya. Jika salat sendirian disebut salat munfarid ya. Janten merujuk karena keterangan-keterangan yang ada, bisa jadi pengertian dari jamaah itu adalah jamaah salat. Terus bisa jadi ya sekumpulan orang gitunya. Iya aya dina hadis riwayat Ahmad.
Cukuplah dari suatu rombongan jika mereka lewat untuk memberi salam salah seorang dari mereka, begitu pula cukup seseorang saja untuk menjawab salam di antara mereka. Ya, terkait dengan salam yang mana nalika aya sekumpulan orang ya, ingin memberi salam, maka cukup diwakilkan oleh satu orang ya sebagai ketuanya gitunya. Ini merupakan salah satu adab di dalam memberi salam ya atau mengucapkan salam. Terus aya oge anu pengertian yang lain bahwa ya, jamaah itu adalah sahabat Nabi. Sesungguhnya jamaah secara khusus adalah para sahabat Nabi. Ya. Dina hadis riwayat Ibnu Majah, ya, aya oge dalil ngeunaan inna bani Israila iftaraq ala ihda wa sab'ina firqatan wa inna ummati sanaktariqu ala sintai wa sab'ina firqatan kulluha finnari ila wahidatan wahiyal jamaah. Ieu ngeunaan firqah, sesungguhnya Bani Israil teh telah berpecah belah kepada 71 firqah atanapi golongan ya atanapi jamaah, dan umatku firqah golongan ya, dan umatku akan terpecah belah menjadi 71 firqah, semuanya di neraka kecuali satu, yaitu al-jamaah. Janten firqah-firqah atanapi golongan-golongan ieu teh anu leres mangan hiji nyaeta al-jamaah teh ya. Aya dina hadis riwayat Ibnu Majah. Golongan-golongan nu aya nya di alam dunia ieu di setiap umat pasti aya nya. Kristen oge kan terbagi berbagai golongan gitu nya. Teras oge pami misalna ku urang ninggal agama Hindu, agama Buddha sami eta oge terpecah belah menjadi golongan firqah atanapi sekte-sekte nu aya gitu nya. Tah anu bertahan mah di golongan urang oge umat Islam oge sami terpecah belah akhirna gitu nya. Tapi anu selamat teh al-jamaah teh ya. Yang memang tadi istiqomah ngalaksanakeun parentah agama, teras leres-leres ngajalankeun syariat Islam berdasarkan Al-Qur'an sareng sunnah ya. Teras anu pengertian nu sanesna nyaeta kumpulan umat Islam jamaah teh ya. Kumpulan umat Islam di mana mereka telah sepakat untuk mengangkat seorang amir atau imam ya. Pami misalna ninggal ka dieu nya dihubungkeun sareng negara-negara nu ayeuna nu memang rakyatnya itu ada yang muslim ya, tak salares nama ieu cocok gitu nya kumpulan umat Islam gitu ya. Meskipun memang bisa jadi asas dasar negaranana sanes ajaran Islam gitu ya. Aya oge anu siga urang Pancasila misalnya gitu nya, atawa bentukna kerajaan Islam ya, eta teh kan bagian tina kumpulan umat Islam ya. Nah, daulah ya bahasa Arab nama negara. Dina salah sahiji hadis riwayat Muslim, Rasulullah bersabda, barang siapa yang melihat pemimpinnya melakukan sesuatu yang ia benci, maka bersabarlah, sesungguhnya jika ia memisahkan diri dari jamaah sejengkal saja kemudian ia mati, maka matinya dalam keadaan jahiliyah. Yang dimaksud dengan jamaah di sini adalah golongan umat Islam yang telah memiliki amir atanapi imam yang dipilih atas dasar syuro di kalangan mereka. Dengan kata lain ya, daulah Islam yang telah memiliki khalifah ya. Kapungkur oge nalika zaman dinasti Abbasiyah, Umayyah ya, tanapi Turki Utsmani eta ge kan negara Islam ya, yang diperintah oleh sultan, oleh amir, pemimpin yang mana mengurus kehidupan masyarakat ya, orang-orang Islam yang ada di daerahnya gitu. Dari Presiden Jokowi eta kumaha tah? Ya. Kalabat pemimpin seperti apa kan gitu nya. Tah urang kedah ninggal nanti namina teh kebijakan-kebijakan yang diambilnya kumaha gitunya, keberpihakan kepada umat Islam dan sebagainya ya, bisa jadi debatable nya salah resna mah gitunya, kedah aya diskusi deui gitu. Tapi anu jelas mah nalika
masyarakat Islam nu aya di negara-negara di dunia gitunya tos terbagi-bagi gitunya menjadi berbagai negara gitunya. Jamaah rahimakumullah, janten hakikat jamaah teh pami misalna ku urang ditinggal gitunya. Beberapa ulama mendefinisikannya sebagai berikut gitunya. Menurut Ali bin Abi Thalib, jamaah itu adalah kumpulan orang-orang yang berada di dalam al-haq sekalipun jumlahnya sedikit ya. Sabalikna tina firqohnya, kumpulan orang-orang batil sekalipun pengikutnya banyak ya. Jadi sabangsa geng motor anu kapungkur sok nya lah gitunya. Terjadi pembunuhan atau napi anu ayeuna naon teh viral gitu nya. Pembunuhan pina dan lain sebagainya kan memang nya kitu teh ya, kapungkur sejarahna begitu kelam ya. Berbagai kekerasan yang terjadi oleh sekelompok geng motor gitunya. Samodel naon Bu? Pak, ekstasi, brigas, moonraker dan lain sebagainya gitunya. Meskipun ayeuna tos mulai cenah aya mah cenah kegiatan sosial ieu mah da sanes kekerasan, kriminal dan lain sebagainya, tapi tidak bisa lepas gitunya. Ti kapungkur teh kesana teh jelek gitunya. Malihan mah kan kota Bandung teh termasuk nya lah markasna gitunya, geng-geng motor sapertos nu kitu gitunya. Anu nyanak samurai nya pedang dan lain sebagainya gitu. Tah urang mah salaku umat Islam menjaga dirinya generasi orang kali orang sadaya supaya teu terjerumus hal-hal nu sapertos kitu gitunya. Kumargi naon tos masuk mah gitunya dengan kegiatan-kegiatan mereka nya akhirna tadi teh gitunya komo ketua gengna istilah nama nyasok mabok dan sebagainya ya akhirna terjerumusnya anggota-anggotana gitunya anu teu apal naon oge bisa jadi kabawa-bawa gitunya kulantaran memang nya lah gitu kegiatan-kegiatanna sapertos kitu. Terus menurut Ibnu Mas'ud ya, orang yang berada dalam al-haq maka itulah jamaah sekalipun dia sendirian gitunya. Janten pami misalnya memang hiji jalmi ya di dalam situasi kondisi di tengah negara kafir bisa jadi gitunya. Teras teh anjeunna ngalaksanakeun ajaran Islam bisa dikatakan sebagai jamaah juga gitu. Sesungguhnya kebanyakan jamaah adalah mereka yang keluar dari jamaah karena jamaah adalah orang yang cocok dengan hak sekalipun engkau sendirian ya. Sesungguhnya kebanyakan orang meninggalkan jamaah karena arti jamaah yang sebenarnya adalah mereka yang cocok dengan yang hak taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Menurut Imam Nuaim bin Hamid, jika telah rusak jamaah maka hendaklah engkau berpegang kepada prinsip-prinsip yang dipedomani oleh jamaah sebelum rusak sekalipun engkau sendirian karena engkau adalah jamaah yang sebenarnya dalam keadaan seperti itu gitu. Enten kan sok aya panginten di negara kafirnya, di negara luar gitu. Orang Islam teh sakedikan gitu nya, minoritas gitu nya. Eta teh bagian tina jamaah ya. Nalika umat Islam teh melaksanakan perintah-perintah Allah ya. Keteras mempertahankan akidah dengan kuat gitu. Eta teh jamaah gitu. Yang memang tadi ya situasi kondisinya meskipun minoritas bahkan sampai seorang diri pun dia dapat dikatakan sebagai jamaah gitu. Nah, menurut para pendapat ulama yang lain juga sama ya. Dapat disimpulkan bahwa inti tina atanapi hakikat tina jamaah teh mereka yang berada di dalam al-haq, dalam kebenaran yang bersumber kepada Al-Qur'an dan Sunnah ya. Sekalipun jumlahnya sedikit gitu, bahkan satu orang sekalipun eta teh jamaah gitu. Jamaah rahimakumullah, perintah untuk hidup berjamaahnya seueur pisan ayat-ayatna dina Al-Qur'an. Wal takum minkum ummatun yad'una ila khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun ya. Dan hendaklah ada di antara kamu segolongan umat yang senantiasa menyeru kepada kebajikan, menyuruh kepada yang ma'ruf dan mencegah dari yang mungkar ya. Mereka itulah orang-orang yang beruntung ya. Al-Imran ayat 104 gitu. Janten pami misalna ku orang diperhatoskeun seueur pisan ayat-ayat di dalam Al-Qur'an dan juga dalil-dalil
dari hadis Nabi yang menyuruh kita untuk senantiasa berjamaah ya. Kan ari di luar negeri mah nalika komunitas muslimna hanya sedikit gitunya, bisa dihitung dengan jari misalnya gitunya, eta teh kan karena situasi sareng kondisina yang tidak memungkinkan untuk seperti di Indonesia. Kan di Indonesia mah seueur pisan orang Islam lah gitu, 84% gitu. Jadi eta teh peluangnya kesempatan kanggo orang sadaya. Tapi banyaknya jumlah jamaah itu ya uih deui karena kualitasna gitunya, sampai sejauh mana orang teh punya pengaruh anu kuat gitu. Pami misalnya hanya sekedar jumlah saja ya, secara kuantitas kualitasna tidak berkualitas gitunya. Nah, itu kan dipertanyakan gitunya. Tak bisa jadi orang teh seueur gitunya secara jumlah mah, tapi kualitasna kumaha gitu ya. Mun misalnya umat Islam teh kuantitasna tos seueur, berarti kualitasna ge kedah sae gitunya. Pami misalnya kualitasna rendah gitunya, ya pasti bakal kaelehkeun ku batur anu memang jumlahna sedikit. Kan ekonomi soknya di Indonesia saha anu berperan, ternyata tadi orang-orang Tionghoa ya, bisa jadi kan ya mereka lebih gesit gitunya di dalam berdagang, di dalam mencari pekerjaan gitunya, di dalam berusaha gitunya, sehingga jadi pengusaha-pengusaha gitu. Hari orang Islam nama kan 10 orang terkaya di Indonesia itu kan orang Islamna hanya dihitung dengan jari, paling Khairul Tanjung gitunya. Tah itu kan PR gitunya. Kumaha carana orang-orang Islam teh dominan atanapi secara jumlah atau seueur gitunya 84%, berarti ekonomina oge kan tong hanya jadi sekedar pasar atanapi konsumen ya. Kedah aya pengusaha-pengusaha muslim yang sukses yang bisa menjalankan syariat dina dagang, dina ekonomi gitu ya, dan memang jadi punya pengaruh yang kuat gitu. Konon katanya kalau misalnya pengen jadi presiden itu harus bergabung kerjasama jeung 9 naga cenah ya. 9 naga teh orang-orang Cina, orang-orang Tionghoa nu memang punya dana yang kuat gitu nya. Teh kan jadi modal politik yang anu bade ngajabat mah gitu nya, dijadikan semacam naonnya dililan gitulah gitu nya. Bahwa tingkat nasional atau tingkat daerah itu teh luar biasa pengaruhna. Sehingga lamun misalnya orang ingin meningkatkan ekonomi orang sadayanya ya berarti kedah aya Abdurrahman bin Auf yang selanjutnya gitu ya, yang memang menopangnya keperyogian dakwah atau napi keperyogian kebutuhan umat gitunya. Pami misalnya teh aya nu sapertos gitunya, berarti ekonomi teh akan dikuasai oleh orang-orang kafir we gitunya, anu dominan teh gitu. Tah tangtos kan ieu teh widei karena kualitas umat Islam gitunya, kumasi jamaah nate berkualitas gitu. Jamaah rahimakumullah, pami diperatoskeun deui dina sababaraha keterangan anu sanesnya. Nalika orang Islam tiasa ningkatkeun kualitas hidup berjamiah nya, tangtos kahirupan di alam dunia sareng di akhirat teh nya menjadi sebuah hal yang menjadi tujuan yang membahagiakan, yang menjadi harapan kita semua gitu nya. Tangtos ieu oge janten motivasi gitu nya supados urang teh bersatu teh memang karaos jeung kahartosnya. Jadi tong bersatunya, jadi hiji ngapung kaditu kadieu gitu nya, bari jeung akhirna teu nya lah kaditu kadieu lah masing-masing gitu nya. Seakan-akan bersatu wacana tapi dina praktekna henteu gitu nya. Tah itu bisa jadi karena salah satunya ya misalnya penyakit hatinya. Kadang-kadang dalam sebuah jamaahnya kan aya pendapat-pendapat, ide-ide dan lain sebagainya yang barangkali mungkin gitunya salah satunya tidak setuju atau bagaimana, tah salaresama ku aya musyawarah teh nya kedah sepakati gitunya, kedah mencapai kata mufakat kan gitu.
musyawarah teh kan memeras madu teh ya, sehingga akhirnya nalika urang memeras madu berarti kan menyehatkannya madu teh gitunya. Nalika urang leres-leres bermusyawarah untuk kepentingan jamaahnya tanapi jamiah, berarti kan eta teh tos hasil tina usulan, masukan dan sebagainya dari jamaah itu gitunya. Ada dilaksanakan wayahna tong nepikeun ka akhirna masing-masing gitunya, tanapi salah satu tidak setuju akhirnya menyebarkan gosip yang tidak sedap dan lain sebagainya, akhirnya keutuhan dalam hidup berjamaah teh menjadi rusak gitu. Taku gituna peryogi satu komando teh ya, atanapi satu rasa, satu usaha ya, dalam rangka naon meminimalisir ya, atanapi ngahilangkeun ya iri dengki, atanapi hal-hal anu tiasa nyebabkeun perpecahan umat gitu ya. Urang oge kan kadang-kadang ya di Indonesia misalnya penentuan satu Syawal kan gitu ya, rame wae kan gitu ya. Aya nu istilahna 30 hari, ada yang 30, 29 ya, maaf. Jadi lamun teu 28 30 ya kalau bulan di dalam Hijriah gitu. Tah teh kan pami misalna ego masing-masing tiasa diturunkeun gitu nya, insyaallah bakal kompak gitu nya. Tapi nya berdasarkan ilmu kan gitu nya, sagala rupina oge gitu. Tah ieu teh mangrupikeun PR kanggo urang sadaya nya. Salah satu perintah di dalam hadisnya Rasulullah bersabda, tidak halal bagi 3 orang yang berada di padang sahara kecuali harus mengangkat amir salah seorang di antara mereka. Enten meskipun misalnya orang piknik gitunya, kamana gitunya, ke Pangandaran atau misalnya kemanapun, harus mengangkat salah satu orang di antara rombongan itu untuk menjadi ketua, supados naon si ketua rombongan teh bertanggung jawab terhadap segala sesuatunya ya. Misalnya aya studi tournya berarti kan kudu bertanggung jawab tah ya si pemimpin rombongan teh gitunya, supados naon tadi ya mun aya naon-naon tiasa laporan atau napi tiasa dipertanggungjawabkeun kumaha-kumahana gitu. Kadang-kadang kan tadi teh nya teu aya nu ngangkat gitu nya, atau napi misalna bring ka ditu gitu nya, nu penting mah piknik kayak gitu nya. Tah ieu Islam ngajarkeun meskipun hanya 3 orang gitu nya yang berada di padang sahara, tetap harus ada pemimpin rombongan, ketua rombongan ya. Bagi kamu sekalian untuk berjamaah dan berhati-hatilah atas kamu sekalian dengan firqah ya. Tadi ada sekte-sekte, golongan-golongan anu memang kana kabatilan ya. Karena setan bersama seseorang dan setan lebih jauh dari 2 orang, dan barang siapa mencintai surga maka berjamaahlah. Barang siapa yang gembira karena kebaikannya dan bersedih karena kejelekannya, maka kamu sekalian adalah mukmin ya. Janten memang setan teh sangat mudah untuk naon mempengaruhi seseorang yang memang ya kulintingan sorangan teh gitunya, sehingga akhirnya tidak ada pedoman gitunya yang bisa menjadikan orang itu berada dalam jamaah gitunya. Kan sedihnya lamun misalnya orang aya di sekitar orang misalnya tetangga ya yang mungkin kurangan bahan makanan ya, sembako dan sebagainya, duikeun ka misalnya ngantunkeun atau ya walau alamnya orang tak apa gitu ya kondisi yang sebetulnya seperti apa gitu ya. Tapi ini bisa dikatakan sebagai bisa jadi ketidakpedulian ya, karena kurangna tadi teh al jamaah teh gitu ya. Jadi memang harus diwaspadai nih ya orang-orang yang barangkali antisosial atau misalnya ngabalukarkeun si jamaah teh menjadi rusak, atau misalnya tadi teh gitunya karena memang berbeda mungkinnya karakternya dan lain sebagainya, jadi tidak ada orang yang tahu siapa orang itu, atau misalnya kondisi ekonominya seperti apa, kan bisa jadi butuh bantuan ya. Kamu lamun misalnya teh seakidah gitunya, seagama gitunya, kan jangan sampai seperti itu gitu ya. Begitulah panginten aya RT RW atau misalnya aparat setempat yang senantiasa non namina teh menyisir gitunya manawi kan aya gitunya anu peryogi naon sembako dan sebagainya butuh bantuan, kan eta teh janten istilahna tiasa ngabantosan ya.
kondisi lingkungan anak gitu nya. Kapungkur mah zaman Covid-nya luar biasanya karena kompak dalam suatu lingkungan gitu nya disayogikeun gitu nya unggal dinten gitu nya kebutuhanana kulantaran kedah isolasi mandiri teh kan gitu nya. Tapi apa misalnya tetanggina tawa jalmi eta merahasiakan itu kan susah juga nya. Udah kumaha ngabantosanana kan gitu nya ujug-ujug isolasi mandiri taya kabar dan lain sebagainya kan atanapi misalnya ngantunkeun kumaha gitu nya. Tah teh kan penting kanggo orang tadi kepedulian atanapi kanggo ningkatkeun kekompakan di dalam jamaah gitu. Tentunya hadis-hadis anu nembe teh nya nunjukkeun yen wajib hidup berjamaah teh. Terus dimanapun mereka berada tadi harus mengangkat amir atau napi ketua pemimpin gitunya meskipun hanya 3 orangnya bade piknik atau misalnya bade karena pengawasan gitunya rada tebih ti dia ka Al-Jabar misalnya mangga angkat 1 orang ketua yang bisa bertanggung jawab ya terhadap tadi jamaah itu sendiri gitu. Terus setan suka mendekati orang yang hidup menyendiri dan menjauh dari mereka yang hidup berdua atau lebihnya sehingga memang peryogi diwaspadai ya orang-orang yang pengaruh-pengaruh setan eta kajalmi-jalmi anu memang tadi gitunya kurang bersosialisasi gitunya. Terus ciri orang mukmin ialah orang yang senang berbuat baiknya dan merasa tidak senang atau menyesal dengan berbuat salah gitu. Sesungguhnya ya dalam sebuah ungkapan serigala itu suka menyerang kambing yang terpencil atau jauh dari temannya sehingga akhirnya dimakanlah ya si kambing itu oleh serigala itu karena memang tadi teh ya godaan setan atau misalnya musuh-musuh nu baris memang ngaruksak gitunya al-jamaah. Ibu bapak nu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala, kenyataan kehidupan di zaman Nabi dan para sahabat teh luar biasanya. Pami misalnya orang ninggal nalika Muhajirin sareng Ansor nya dihijikeun ku Rasulullah dina ukhuwah Islamiyah anu kalintang pisan monumental anu kalintang pisan ageng pangaruhna nya dina peristiwa Mu'ahad. Tah eta teh kan suatu peristiwa sejarah ya nu ku urang kedah diemutan gitunya yen Muhajirin teh orang-orang yang berhijrah gitunya di jalan Allah Subhanahu wa taala nalika ka Madinah teh luar biasa kondisina gitunya secara ekonomi tos ditinggalkeun tah harta bendana teh nu aya di Mekah teh gitunya. Terus oge nalika ka Madinah oge kan kondisina teh pada melan nya kedah kumaha terus adaptasi kedah kumaha nya lingkungan yang baru gitu. Dugikeun ka dipersaudarakan ke Rasulullah nya Muhajirin sareng Ansor sehingga kaum Ansor yang senantiasa membantu gitunya memberikan nya sumber daya na gitunya kanggo naon kanggo Muhajirin gitu. Bahkan kan anu gaduh beberapa istri silakan pilih cenah istri saya gitunya untuk kamu gitunya. Tah Abdurrahman bin Auf mah nya nalika ditawisan gitunya ku orang-orang Ansor gitunya. Anjeunna mah kumargi memang memiliki motivasi yang tinggi nya di dalam berdagangnya. Anjeunna mah naroskeun teh pasar di mana cenanya. Kanggo naon memulai kembali bisnis dari nol gitu nya. Dinten Abdurrahman bin Auf anu kalintang pisan beungharna gitu nya di Mekah neraskeun deui nya bisnisna di Madinah gitu. Dinten memang kondisi zaman kapungkur nya nalika peristiwa hijrahnya eta teh momen anu luar biasa pentingna sehingga umat Islam teh dina kondisi anu terpuruknya secara terpuruk bukan secara akidahnya tapi dina segi ieu pengakuan dari masyarakatnya margi memang ari di Mekah mah orang-orang kafir, orang-orang pagan teh gitunya anu nyembah ilah teh seueur pisan, nyembah berhala teh gitunya. Dan memang mereka memiliki para pemimpin yang kuat secara pengaruhnya di masyarakatnya. Abu Jahal, Abu Lahab gitunya sehingga akhirnya kada hijrah da perintah ti Allah gitunya.
Sebelumnya kan tos ka Habsyah nya kondisina memang masih luar biasa nya. Sesah gitu nya kanggo ngembangkeun ajaran Islam nya jeung ngamalkeun ajaran Islam gitu. Tapi ari ka Madinah mah luar biasa. Di Madinah tos aya komunitas atanapi jamaah oge anu dibina ku Rasulullah gitu nya. Nalika orang-orang Madinah ka Mekah gitu nya. Sehingga akhirnya tos terbentuk masyarakat muslim di sana teh. Nalika aya kaum muhajirin langkung-langkung gitu nya. Meskipun di Madinah oge aya beberapa minoritasnya orang-orang Yahudi kan nya aya nya. Orang-orang Kristen sebagian kecil ada juga gitu ya. Tapi akhirnya tiasa ku Rasulullah dibina tah masyarakat di Madinah teh nya. Nepikeun ka aya piagam Madinah, nu mana piagam Madinah teh saur orang-orang orientalis mah cenah mangrupikeun piagam anu luar biasa nya. Cikal bakal berdirinya sebuah negara gitu nya, piagam Madinah teh karena mengatur undang-undang yang mengatur masyarakat gitu nya. Nepikeun ka anu minoritas oge diakui nya. Sok we cenah silahkan ya bisa ada di sini asal mengikuti aturan-aturan nu tos disepakati. Rasulullah oge sebagai pemimpin agama nya pemimpin negara salarasna mah nya kapungkur teh janten ngatur urusan-urusan kemasyarakatan nya. Tah tina piagam Madinah teh engke teh bakal seueur ayat turunnya ngeunaan anu sifatna madaniyah nya ngeunaan tata cara bermasyarakat, bermuamalah dan lain sebagainya nya. Luar biasa gitu nya. Janten eta teh kulantaran jamaah nu kuat gitu. Mun muhajirin jeung ansor masing-masing ya tidak mau menurunkan egonya gitunya kan tangtos moal bersatu we umat Islam teh jigana gitunya. Tah eta teh peryogi pengorbanan, peryogi perjuangan ya. Margi memang muhajirin sareng ansor oge istilahna mah nya ku Rasulullah teh memang tos di akidahna gitu dari awal sehingga akhirna tiasa nampi sagala rupi ketetapan ti Allah sareng Rasulna nya. Malihan mah nalika rengset di dinya teh kan kembali lagi menaklukkan kota Mekah melalui peristiwa Fatu Mekah ya. Dan akhirnya bisa dibebaskan ya. Ditaklukkan Mekah teh semuanya masuk Islam ya. Bikin enggak lamun misalnya ninggal dina film Umarnya digambarkan didinya kumaha kondisi di awal duikeun ka berkembangna nya ajaran Islam di Jazirah Arab ya. Nu memang perjuanganna luar biasa. Ngelola tadi jamaah teh luar biasa gitu. Jamaah rahimakumullah nya. Teras kumaha nya kondisi umat zaman kiwari nya tadi teh nya terpecah belah nya gitu nya. Tadi Indonesia oge kan terpecah belah oge salarasna mah gitu nya. Dalam arti tadi aya anu memang terutama dina bidang politiknya anu memang lemah urang teh gitu nya. Akhirna mah orang-orang soleh anu memang paham gitu nya karena ajaran agama teh sering kali antipati gitu nya terhadap politik teh. Akhirna we orang-orang politik teh dikuasai ku orang-orang anu teu bertanggung jawab ya. Anu korupsi, anu kolusi ya. Anu nepotisme gitu nya. Sehingga ayeuna samodel dinasti kerajaan-kerajaan anu dibuat oleh penguasa gitu nya. Reka budakna, reka minantuna anu penting mah cenah keluarga urang gitu ya. Akhirna kan luar biasa eta teh jadi kebiasaan, jadina dirubah aturan itu ieu nya ningannya bisa cenah mencalonkan meskipun di bawah 30 tahun. Nah ya aduh luar biasa kan ya. Tah pami misalna urang ti ayeuna istilahna malah kitu nya mengisi ya nya aspek-aspek anu memang kirang gitu nya. Insyaallah umat Islam teh bakalan menjadikan negara ini teh makmur sejahtera gitu nya. Moal dipotong 3% jang naon Bu tapera cenanya tabungan perumahan rakyatnya padahal kan pajak oke kan ya dipotong ya di gaji-gaji karyawan gitu ya aduh ya jadi memang lebih baik berdagang ya sepertinya ya tah ieu teh gambarannya kanggo orang sadaya yen kahirupan zaman kiwari anu memang peryogi kontribusi sareng sumbang siti umat Islam teh ageng pisan gitu nya
mun orang diam saja atau napi tidak mau tahu nya, teu peduli gitu nya karena urusan-urusan keumatan gitu nya. Nya berarti anu menguasai teh nya maranehanana orang-orang kafir anu teu bertanggung jawabnya atau orang-orang munafik anu memang tadi teh nya ngaku KTP-na Islam bariteun korupsi atau misalnya ya gitulah gitunya, luar biasa lah. Aplikasi dan wujud nyata kehidupan berjamaahnya seperti kumaha nya. Ada 3 gambaran kehidupan berjamaah, yaitu yang pertama nu kedah diperhatoskeun nya ini numutkeun kana ajaran Islam. Ka'annahum bunyanun marsus, seolah-olah mereka itu bangunan yang rapat dan kokoh nya. Janten urang teh kedah istilah nama naon nya. Tadinya merhatoskeun dulur-dulur urang anu memang saakidah nya. Seagama nu memang istiqomah di jalan Allah Subhanahu wa taala nya. Teu kabayang lamun misalna urang teu paduli kana kondisi dulur-dulur urang nya di Palestina diantep kitu nya. Nepikeun ka istilahna nya kondisi ayeuna teh ieu teh salaresna mah gambaran nya. Yen tadi nya masalah keumatan teh istilahna nya tidak dipedulikan oleh para pemimpin umat Islam yang memang nu dilaluhurna kerjasamana jeung orang-orang Zionis ya. Padahal eta teh di Rafah teh nya deukeut ka Mesir eta teh nya tinggal jeleng nya. Margi eta kan perbatasan daratnya. Sedangkan Rafah teh eta teh di ujung pisan jalur Gaza nya. Jadi Gaza teh pamirsaan ningali dina peta nya ti luhur ka handap dari utara ke selatan. Eta teh daerah Gaza nya. Tah Rafah teh mangrupikeun mun urang mah distrik daerah terakhirnya perbatasan dengan Mesir gitu nya. Tapi Mesir teh ngadamel nu namina benteng gitu. Anu kokoh nu tinggi jadi teu tiasa ka mana-mana tah orang-orang Palestina teh orang-orang Gaza teh nya. Terkunci aja di sana gitu nya. Dibom tah nya luar biasa. Kamp pengungsian segala rupa nu aya di dinya aduh malihan mah dina media sosialnya kalau cenah non teh namanya setelah pindah dari Rafah kami akan pindah ke surga ya, itu yang ngagambarkeun yen nilai-nilai akidah jeung keimanan orang-orang Palestina teh nya ti kapungkur tos terbentuk dengan luar biasa gitu nya. Yo cenah teu anu paduli oge para pemimpin dunia anu aya di PBB anu aya di negara-negara luar gitu nya. Teu nanaon gitu ya. Ti Rafah mah rek ka surga cenah pindahna oge gitu. Jadi ieu teh ngagambarkeun yen kondisi umat teh kitu nya parah pisan gitu nya kumaha urang teh terpecah belah dalam tadi gitu nya golongan-golongan gitu nya nu memang bisa jadi direkayasa ku orang-orang kafirnya nu memang teu ridho kana dakwah urang gitu. Bisa jadi memang ego urang masing-masing gitu nya. Para pemimpin Arab teh seueur balaleunghar gitu nya eta teh dekat Palestina teh ya Qatar aya Arab Saudi gitu nya. Balaleunghar kekayaanana kan tina minyak gitu nya. Tapi tiasa mantosan dulur-dulurna di Palestina tuh ya. Kan katangannya luar biasa gitu. Ya, padahal ieu teh ka'annahum bunyanun marsus teh bangunan yang rapat dan kokoh teu aya nu bocor ya. Jadi kedah laras-laras kuat we gitu nya. Lamun misalna salah sahijina retak atau napi misalna roboh gitu nya. Tangtos si bangunan eta teh moal kokoh deui gitu nya. Bakalan hancur we gitu nya. Jadi numutkeun keterangan-keterangan ieu mah teu kenging aya kelemahan atau napi kebocoran atau napi retak dan sebagainya gitunya dari ukhuwah yang kuat itu gitunya. Masing-masing saling menghargai, menghormati dan saling menguatkan gitu. Tong dugikeun ka tadi terpecah belah akhirnya umat Islam teh buih di lautan ya. Orang-orang Rohingya nya Bu, Pak nya. Eta teh kan orang Islam nya. Tapi naha penerimaanana nalika aya anu kana parahu nya ka Aceh, ka Sumatera gitu nya. Dianggapna teh cenah wah cenah ngaruksa nanti tatanan kehidupan masyarakat anu aya gitu. Padahal mah eta orang Islam gitu nya. Nah bet kaluar ti nagarana ti Myanmar gitu nya. Kulantaran pemerintah Myanmar anu orang Buddha teh gitu nya. Bengis teh kejam teh ya gitu nya ka orang-orang Rohingya teh dianggap ras manahanana ada memang beda rasna gitu nya.
Ari orang Rohingya mah siga orang Bangladesh, siga orang India gitunya. Ari orang Myanmar nama siga orang Cina nya, rada-rada sipit gitunya. Jeung memang wajahna oge berbeda gitunya. Da memang benten rasna gitu. Ternyata diusir akhirna gitunya. Diusir tina negarana ya. Akhirna ka mana-mana yang ka Indonesia, yang ka Malaysia gitunya. Salaresna mah penyikapan orang teh nya sebagai saudara seakidahnya orang teh ngabantosan gitu. Tapi kan kedah diperhatoskeun deui nya ke kapayuna siga kumaha tangtos kedah ada kerja sama deui gitu nya. Tah orang-orang anu memang tadi teh nya di urang teh kitu nya kulantaran berkembangnya paham-paham anu luar biasa gitu ya, nasionalisme dan lain-lainnya, akhirnya tidak bersatu secara pemahaman gitu nya. Tah ieu teh kada diperhatoskeun deui nya ku urang sadaya kumaha solusina kapayuna yeuh nya jalmi-jalmi sapertos orang-orang Rohingya anu memang muslim gitu nya. Mereka itu kan ingin berlindung dari apa kekejaman rejim nu aya di ditu gitu nya. Terus anu kaduanya eta kalbunyani yasuddu ba'duha ba'dan ya. Bagaikan satu bangunan yang satu sama lain saling menguatkan. Jadi pamimisalna ku urang diperhatoskeun nya bangunan yang saling menguatkan itu adalah ketika yang satu punya kelebihan, satu punya kekurangan, saling menutupi ya. Suami istri kan salaresna mah ada kekurangan, ada kelebihan gitu nya. Kekuranganana sareng kelebihanana nya kedah ngajantenkeun si rumah tangga itu senantiasa berada di dalam nilai-nilai ajaran agama gitu nya. Nalika tidak saling menguatkan di dalam aspek-aspek anu aya gitu nya, tangtos tidak akan terbentuk ya atau napi ada bangunan yang kokoh itu, bangunan yang saling menguatkan gitu. Terus aya istilah kal jasadil wahid, bagaikan satu jasad ya, yang memang ini menjadi perintah ya di dalam petunjuk Nabi gitu ya, bahwa nalika satu jasad merasa satu jiwa ya, maka anggota lain yang ada rasa sakit ya jadi saling mengobati ya, jadi saling menyembuhkan gitu, sehingga akhirnya terjadilah yang namanya keutuhan di dalam berjamaah ya. Mudah-mudahan ya orang kedah merhatoskeun hal-hal ieu nu mana memang ieu teh petunjuk ti Allah sareng Rasulna nya. Memang hese kulantaran naon nya seueur teh nya umat Islam teh gitu nya di Indonesia gitu ya. Beratus-ratus juta gitu. Tapi ieu teh kekuatan anu memang peluang kanggo urang sadaya supados akhirna urang teh leres-leres tiasa ngamanfaatkeun jumlahnya itu dengan baik ya. Tong nepikeun ka jumlahna kulantaran saking seueurna gitu nya teu berkualitas gitu. Tah ku kituna panginten urang sadaya mudah-mudahan tiasa memelihara keutuhan jamaah urang sadaya gitu nya. Kedah kumaha kahiji hendaklah bermusyawarah dalam menentukan pilihan ya, pilihan-pilihan di dalam bermasyarakat gitu nya. Baik itu misalnya memilih presiden, wakil presiden, atau misalnya tingkatan gubernurnya, wakil gubernur, wali kota, bupati gitu nya. Tadi kan kedah musyawarah mun aya jamaah mah itu. Dipilih anu memang istilahna mah luyu sareng nilai-nilai ajaran agama nya. Terus nu kadua hendaklah berlaku lemah lembut ya terhadap sesama kita gitunya, sehingga akhirnya nilai-nilai ajaran Islam teh leres-leres kagambar, leres-leres kamalkeun ku urang sadaya. Hendaklah tabayun jika ada berita yang negatifnya seueur hoak nu kararitunya. Jadi kedah sharing nanti istilahna teh kedah memfilternya sebelum sharingnya kan dina WA ningan sok kadang teruskan bari jeung dibaca heula ya beritana tentang naonnya bisi hoak atau misalnya hal-hal nu negatif gitu nya. Tah eta teh kan peryogi ku urang sadaya difilter heula nya, kedah tabayun, kedah melihat berita itu benar atau tidaknya, si berita bohong gitu nya. Terus hendaklah mengadakan islah di antara saudara kita, jauhilah penyakit-penyakit hatinya di dalam diri kita, jangan sampai kita ingin tadi gitunya
kulantaran kesal ka jalmina akhirna nyebabkeun gosip atau misalnya iri dengki gitunya. Jangan sampai terjadi ya, margi eta nu ngaruksak jamaah gitunya. Kan ingat panginten ibunya Sumanto ya. Sumanto teh kan sudah memakan ya daging manusia ya. Tah ari dina agama mah anu makan daging manusia teh jalmi-jalmi anu sok ngagosip ya. Makanya orang jadi Sumanto atau Sumanti gara-gara sok ngagosip atau misalnya ya gitulah di dalam hati kulantaran geuleuh ka jelema gitu nya, jadi ngagosipkeun mitnah dan lain sebagainya gitu nya. Tah mudah-mudahan orang dijauhkeun tina hal-hal nu kitu nya. Jadi intina mah kiat-kiat kanggo memelihara dalam keutuhan jamaah teh kahiji nya visi misina kedah jelas nya. Visi misi teh naon nya, tujuan hirup urang gitu nya. Dina jamaah dina nanti nguatkeun jamaah kitu, jamaah urang sadaya gitu nya, jamaah kita terus berjuang dengan ikhlas hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, rela berkorbannya. Jadi ego di dalam diri kita itu harus diturunkan ya. Tong dugikeun ka akhirna jadi dominan, akhirna orang tadi mentingkeun ego gitu nya. Terus salajengna nyaeta sejak awal telah siap untuk ngewakafkan diri di dalam jamaahnya. Kalau misalnya orang aktif di Persis misalnya, berarti ya otomatis orang teh kudu bisa mewakafkan diri, jangan mewafatkan diri ya. Mewakafkan berarti kan orang teh karena Allah teh betul-betul kudu ditekankan gitunya, sehingga anu jadi ngupahan teh bukan uang tapi nilai-nilai anu langkung sae, nu langkung utami gitunya, nyaeta karena Allah gitu ya. Terus senantiasa menjaga silaturahim ya, tidak mudah suudon, kedah tabayun, berusaha menghargai jasa orang lain sekecil apapun ya. Terus tadi ya, kedah istilah nama ngabina diri orangnya supados teu aya deui panyakit hate dina diri urangnya, kemarahan atau iri dengki, teras teh tadinya ngagosip, ngomongkeun batur dan lain sebagainya. Eta teh geus teu jadi sudah tidak menjadi kebiasaan kita lagi, tapi berubah. Kita itu harus lebih baik ya dari hari ke hari, sehingga akhirnya nguatkeun jamaah urang sadaya gitu. Mudah-mudahan prinsip-prinsip eta teras ku orang dijagi, dipelihara, sehingga menghasilkan kekuatan di dalam berjamaahnya. Orang oge senantiasa kompak di dalam mensukseskan kegiatan-kegiatan wayanya, bahwa misalnya di masyarakat, di masjid dan lain sebagainya, sehingga orang lain teh melihat oh nya kieu ajaran Islam teh dengan gitu nya. Ngamalkeun Quran Sunnah teh mudah. Ngamalkeun Quran Sunnah teh ternyata begitu simpel, begitu ringan gitu nya. Tangke mudah-mudahan jadi nyebar gitu nya kana lingkungan-lingkungan anu saterasna, sehingga laras-laras teh nya ajaran Islam teh kaamalkeun gitu nya ku umatna gitu. Mudah-mudahan aya guna sareng manfaatna, mudah-mudahan orang ditebihkeun ku Allah Subhanahu wa taala dina panyakit-panyakit hate anu tiasa ngaruksaknya hubungan silaturahim urang sadaya. Mudah-mudahan orang tiasa ningkatkeun amal kasayan orang sadaya, teras orang ngagaduhan amal istimewa nu janten kojo, sehingga orang tiasa mempertanggungjawabkan segala rupi sesayusa orang ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan oge orang tiasa sabar dina yang harapan segala rupi ujian-ujian kehidupannya, mararahal sembakonya, listrik dan lain sebagainya, siap-siap ya. Bapak Ibu pangintennya memang tadi teh nya bakal diuji orang teh ku segala rupi ujian-ujiannya. Payahna we oke gas. Kena siap ya UKT kan kamari cenah teu aya cenah. Kayak meureun tapera mudah-mudahan teu aya deui. Jadi memang nya lah kedah kiat, kedah sabar, teras-terasan orang ningkatkeun amal kasayan urang nya ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan digampilkeun rezekina nya ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.
Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.